Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing soleh-soleha. Patepang deui sareng Bu Iva. Kangge pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna nyaeta ngabandungan pedaran ngeunaan pupujian. Sateuacan dimulai pembelajaran, hayu urang baca basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Hayu urang regepkeun ngabandungan pedaran ngeunaan pupujian. Biasana pupujian teh dikawihkeun atawa dinadomkeun di masjid. Samemeh breng ngalaksanakeun salat wajib atawa samemeh diajar ngaji. Pupujian teh aya anu eusina pepeling atawa ngingetan ka urang pikeun ngalaksanakeun parentah agama. Contona anu dikawihkeun ku barudak dina bacaan dieu. Maranehna nganadomkeun pupujian samemeh salat magrib. Eusina ngajak salat berjamaah. Ari salat berjamaah teh apan babarengan. Aya anu disebut imam jeung aya anu disebut makmum. Ngabring ka masjid terus ngalaksanakeun salat babarengan. Eta teh nuduhkeun hirup anu rukun. Kudu kitu da ari hirup di masyarakat mah, kudu sauyunan, kudu silih tulungan. Dina pupujian anu dinadomkeun ku barudak aya bagian anu ngagambarkeun kaayaan babarengan anu engkena pikeun manjangkeun silaturahmi. Nah, di dieu aya pupujian, hayu urang nadomkeun sasarengan. Urang sholat berjamaah di masjid lain di imah, leuwih gede pahalana, kitu conto ti nabina. Babarengan jeung tatangga, katut sobat sadayana, manjangkeun tali baraya, silaturahmi ngaranna. Ari dina pupujian anu dinadomkeun samemeh diajar ngaji mah eusina teh nerangkeun rupa-rupa cai anu sok dipake wudu. Nah, kemarin kita udah belajar ya cara ngedomnya. Disebutkeun yen aya 7 rupa cai anu sah dipake susuci. Geuning di tataan aya cai walungan, cai hujan, cai sumur, cai ibun, cai es, cai nyusu, jeung cai laut. Galih sabatur-sabatur resepeun pisan mun ngadadomkeun pupujian anu eusina medar riwayat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geurah ayeuna hayu urang bandungan eta pupujian teh. Nabi urang sarerea, Kanjeng Nabi anu mulia, Muhammad jeunenganana, Arab Quraisy-nya bangsana. Ibuna Siti Aminah, ramana Syahid Abdullah, dibabarkeunna di Mekah wengi Senin tahun gajah. Ari bilangan tauna 500 cariosna, 70 panambahna sareng sahiji punjulna.
Medal Nabi akhir zaman, pisan-pisan keanehan, sesembahan bangsa setan, kabeh pada arucutan. Kangge tugasna pek hidep ngajawab pananya di buku paket halaman 8 nomor 1 sampai nomor 10 saatos rengse dikintun ka ibu diantosnya panginten sakitu wae kangge pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna. Pendak deui sanes waktos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.